Sampurasun para mitra, kalintang bingahna tiasa patepang deui dina acara Pani Ismanah di kanal YouTube YKB Bahasa Sunda. Danyepandeun urang dinten ieu dicutat tina buku renungan wasiat anu dijudulan Kasaimbangan Hirup. Dumasar kitab Imamat pasal 23 ayat 20 genep dugi ka 40 hiji. Sareng nas janten puseur panglenyepan urang nyaeta ayatna nu ka32 anu ungelna kieu. Kudu dijieun poe reureuh anu hikmat sarta sapanjang waktu eta maraneh teu meunang barang dahar naon-naon. Para mitra, kanggo jalmi nu sibuk pisan mah 24 jam sadinten atanapi 7 dinten dina saminggon teh asana masih kirang keneh. Unggal dinten wekasan ku kacape bari tugas-tugas numpuk keneh. Pakan si atanapi liburan teh mangrupi impian nu sesah diwujudkeun. Dina rasa capek kieu teu arang jol patarosan. Naon atuh nu disiar dina hirup ieu teh? Para mitra, Gusti maparin pikuku sabat ka urang Israel supados aranjeunna diajar ngeunaan kasaimbangan hirup. Aya mangsa didamel sareng aya wayah reureuh heula. Sanes ngan eta wungkul, urang Israel oge ngapi milik rupi-rupi parayaan. Salah sawiosna nyaeta poe pangampura dosa nu dirayakeun kaping 10 sasih ka-7 unggal taun. Dina momen ieu aranjeunna dipepelingan sangkan rumaos diri minangka jalmi dosa nu maryogikeun pangampunten ti Allah. Salajengna dina dinten ka-15 sasih ka-7 aranjeunna oge ngarayakeun pesta saung daun salami 7 dinten. Ngalangkungan perayaan ieu aranjeunna diemutan kanggo ngucap syukur sareng sadar turu maos sakitu gumantungna aranjeunna ka Allah. Para mitra, seueur jalmi nu ngalaman capek sanes ukur fisik wungkul tapi oge mental margi ngamomore prinsip kasaimbangan hirup. Saestuna manusia mah sanes ngan peryogi damel wungkul tapi oge peryogi reureuh, peryogi istirahat. Salian eta urang oge kedah ngariksa hirup sareng sadar sakitu gumantungna urang ka Allah. Sadaya hasil nu kahontal taya hartosna di luar Gusti. Urang meryogikeun sabat supados urang langkung wijaksana. Para mitra, rupina sakitu anu kapihatur panglenyepan dinten ieu pamugi tiasa janten berkah kanggo urang sadayana. Urang tepang deui dina episode salajengna. Ulah hilap subscribe, like sareng bagikeun kanu sanes. Cag heula. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.